Ece merek nyumput nong. Alah masuk api-api nyumput. Lain soalnya Ece bisa dicirian ya awak Ece sakit gede. Sini dipencir. Ece rek nyumput. Sugan teh nyumput belum dibagi daging. Wah atuh eta mah panghulana Ece mah pintu Ece selalu terbuka. Geuleuh. Nungguan Pak RT nya. Mun aya suara Pak RT teh Ece masuk atuh. Atuh dari bagi kupon. Bagi kupon. Pek teh naon teh nyawa minta duit terelek. Assalamualaikum guys, jumpa lagi di dapur Cek Iko. Selamat siang Cek Iko. Siang nong. Masak apa hari ini? Hari ini Ece mau membuat sesuatu. Tadi atuh buru Atuh. Halo guys. Naon eta mau blender? Rek jus. Rek blender iya bumbu guys. Oh, ganti rek jus cabe. Ece rek nyeun ieu dong. Naon teh? Abon pindang tongkol. Abon pindang tongkol. Lain daging, lain murah meriah weh pindang tongkol. Bogana pindang tongkol, nya pindang tongkol nya Cek. Babari dah nong. Ya biasa Cek bahan-bahannya. Bahan utamana ieu naon pindang tongkol. Di warung loba nya nu kieu mah. Loba tah ieu bumbu nama jahe. Tambah aja. Raja. Jahe, terus teh ieu teh sereh, daun jeruk. Tah ieu mah bawang beureum, bawang bodas, tomat, cabe, jeung cengek. Biasa uyah pecin. Nong uyah pecin make kera poho teh. Sok make masak kok oge. Kayak heula atuh. Kayak ieu lah nong uyah. Uyah paling ge 1 sendok teh. Tong loba teuing nong da pindang si asin. Pecin. Sarua pecin ge lah. Jadi Ece mah geus ieu tuh. Cek Iko mah kudu dipecinan wae guys. Jadi disebutnya cek budak ayeuna mah generasi micin. Entah Ece mah ada gitu lah. Rada-rada error. Tanang bumbuna orang di blender. Mau direndos mah. Capek Ece loba ieu mah soalna bumbuna no. Ame ieu Terehnya Cek. tereh lah. Bayar listrik Ece geus nititan ieu teh no. Tuh geura meuli tok kena. Kayak heula. Ece can boga duitna ya. Pinjaman atuh. Teu boga tuh. Nang mah korek teh. KCS teh kitu no. Eueuh masuk tara mayar, ini Cuk saha Ece tara mayar Ayo we nginjum jang kan engke lamun ieu geus payu Ece. naon geus payu emang dagang. Tah, Dagang ge henteu. Tadi sih nah dagang ge tuh dage. kapan eta mah jangan jebak tetangga tadi nage. Kajebak teh henteu kan. Oh, malah Ece sorangan jeung anak Ece we. Jebak. Dipilihan we ngadaharna. Jeung serehna guys di blender. Awal digeprek. Moal. Kan nyarana abon jadi halus kabeh. Kudu ancur kabehnya. Ancur kabeh. Kade blender ge ancur. Wah, nong Ece mah blender mah oge alus. Nah, iya piceun heula tungtungna, guys, jangan lupa. Tah, Sarehnya disik-sik ya guys. disik-sik sampai dimasukkan ke blender teh, guys. Ame babari. Bisi rusak blender Ece keur eueuh deui. Tah, guys, bumbuna cing marau, guys. Jadi loba rempahna kitu tah. Pindangna di blender moal Cek. Di blender dong arek hayang di blender dong. Eta teuing moal lembut teuing mah di blender. Itu pernah naon sih? Kumaha Ece lah Ece masak. Mau Ece we nya cicing heula. Oh, Cek. Tah no, tahap kaduanya urang ieukeun. Urang gorengkeun heula pindang tongkolna. Tapi goreng heula. Goreng heula Ece mah. Ganti langsung we. Minyak eta barasuh oge. Eta no, Eta peretekan. geus sabar Ece ieu pang-pangan periboteun Ece. Yang buru-buru asak kan.
minyak urutnya eta. Nah, urut oge ti bang urut kerupuk bae atuh. Mana najang pindang ieu, pinjang pisang goreng tanu kitu ulah. Itu nyambung. Itu mah modalnya aja mah. Nyeun eta teh pidi Menikah kerehet gitu tah minyak oge. oh da ece teh kumaha atuh nu can gajihan. Tuh guys. Kasadanya bebeletukan. Dia mau dibukakeun teh maruncrat ieu teh nya. Oh, teh kalotor ka mana-mana. Kan tutupan. Ya selain kotor ge da panas kapesretan minyak. Cara naon aing ngagoreng pindangna setengah mateng tong asap teuing. Ya. Ini teh urang diancurkeun. Cek, ayo tuh. Heula atuh non, esena heula. Saha? Eta boga kontrakan non nagih. Astagfirullah. Bayar atuh geura. Teh heula ucu can gajihan bejaan. Tuh non geus non lah, angkat ya. Ya sok angkat. Keren non. Sabaraha kitu cek kontrakan sabulana? Ece mah 700 non. Hmm. Kieu we resiko non aya nu ngontrak mah. Yang mana? Kudu dibayar. Ya heuh aya yang keneh cicing di dieu nya bayar. Tong sok nungguan diusir cek. Heeh, ece teh ngerakeun ditagih wae teh. Tanong bumbu ieu teh anu tadi. Heeh. Tang tumiskeun non. Sok eta na kan pareum Hurungkeun heula atuh. Bismillahirrahmanirrahim. Basi nggak ada loba minyak nage no. Kayak tanpa campuran pindang. Saya kan cairan kayaknya nyalongnya. Kan we sila nepi ka saat. Kasabari nungguan ieu. Urang ieu teh no. Mau deui ieu nu tadi teh no. sok direnos. Direndas we lah. Ece eta soalna listrikna bisi teu mahi no lintar. Nya hayu dipake ngablender. Tek dijikeun jeung uyagi teh naon tapi entong lah. Oke. Nah guys, pindang tongkol nate direnos guys. Air rek di jenkeun abon mah masih lembutnya cenah. Alus nama di blender. Kan ece mah nya eta. Listrikna cenah geus nit-nitan, pokona Nyerakeun ngarang diomongkeun namanya YouTuber teh geus kitu paduh. kur mangontrak, token kasada wae. Keur nyieun ieu anu nagih nyerakeun. Ih meni Non, naon? kumaha atuh non? Nya teu kumaha geus gandeng. Tong sok loba ngeluh ceus. Bantuan ece. Jalani, bu macam mah tungtung teh nginjem duit. Ini geus apal non? Murah non nya. Ya asup-asupan. Ayo we minjem duit. Oh, mayar tuh nya. Hitung we non sabaraha utang ece. Urang geus miliaran. Mun ece menang dina ieu non? Dina naon? Kope jang enong kabeh. Ece mah sapamerean. Jam di maruragan gitu. Heuh, coetna leutik teuing non. Aya itu gede teuing ece riba teh da. Urut dagang lotek teh. Oh, dagang lotek eureun deui. Ku naon atuh ceu teh? Oh, da Dagang teh. Beakeun modal wae da nya. Tuh, cuma modalna aya wae. Ulah, tadi tuh boga duit ngomongna. Ece teh usum hujan non, usum hujan teh ece teh payu. Coba di kebon handapun eta tangkal gede. Cik Iko mah guys dagang lotek di kebon coge batu mah di nu rame. Heeh, nya manggil lapakna di dinya ece nu gratis pang-pang mah tuh da. Di kota mah mayarnya cenah lapak teh. Ini capek ece eta ge da teu mayar teh jadi ngadeluk we sasapu sore isuk ece teh. Bari dagang teh ngadeluk we sasapu non. Ya ameh nu boga lahanan tong ngambek kitu nya cenah. Oh, da ece teh ngarumasakeun nya nongnya. Kumaha deui atuh da daripada mayar mah gitu. Yang geus kurasa sapu Nyewa lapak teh marahal. yang kayana nong leungeun ece teh nya ngarenos nya sasapu udah capek tuh lila-lila. Ari nu meuli sasapu nya. Ada lupa sasapu. Lap daun jerukna guys.
masukkan daun jeruk guys. Biasa guys, cuek-cuek heula. Merah sengit. Cuma tara jauh jeung daun jeruk dah masaknya. Dino. Kan ieu setengah mateng ya. Nah, ayeuna urang asupkeun naon ieuna. Naon teh? Ieu teh ya pindang tongkolna. Anu terus direndos guys. Semangatku. Tuh nah itu make blender ge da. Eta lembut. Aduk cuy. Maro jeung bumbu kan guys. Yang teh enak. Ieu teh abon pindang tongkol guys. Murah meriah. Sang haneut teu bage. Yang barudak besok. Ai lada nama tergantung selera. Non, lada mah. Yang ladanya ladaan. Sakit. Terus ya guys, ieu teh diaduk-aduk kieu nya. Ya ieu nepi ka garing tong. Nepi ka garing mah. Kayak di kampung Salaki euceun. Kan loba lauknya namanya. Kalau euceun mah di ditu sok nyeuna teh ieu lamun dikirim lauk di ditu teh ikan roa nya teh nah. Nah, ieu sambal ikan roa ari euceun mah kan di dieu mah guys ya di Jawa mah. Mahal lauk teh di euceun mah di akalan. Jadi nyieun dina pindang tongkol gitu. Emang Salaki euceun orang mana? Orang seberang Salaki euceun. Ayeuna ka mana? Seberangkeun dipaketin. Wah tega cuy. Cuy iko mah. Udah Salaki dipaketkeun cenah guys. Nah nyebrang deui. Ayo we seberang-seberang ya cuy. Di bumbuna teh pecin udah masukkeun. Habisnya norek digulaan. Jadi aya misda teh gini mah. Nong digulaan. Kumaha lucu, gulaan ah cenah aja. Tong amis teuing. Nah. Orang Sunda mah tara amis teuing no, sedang masakan. Jadi aya lada, asin, Garium atau amis teuing. taman kerja mah sebenarnya tong gede teuing, hayu sering diaduk gitu. Tadi dia minyak loba ge nonton jadi saatnya Menjadi nyarap. kan ke bumbu jeung ke pindangna teh tuh bae seunana leutik no seunana pika no nitipnya euceuk rek kukumbah ye Nitip wae. nitip nya da euceuk atuh syuting teh ulah kurang kukumbahna di pabalatak da euceuk Itu berujung gerak pembahan. Guys, sementara Ceiko kukumbah piring. Ini ku abdinya guysnya dari adukna. Ayeuna abdi jadi chefna guys. sing bener no Kukumbah mah kukumbah we, amun sok. habis itu bener diuyahan deui kata asli liarin Wah, tenang we. Ieu mah chefna ge jagoan bari nyekel kamera kitu tah bari ngaduk-aduk ieu. Eueuh deui. Ceiko mah bisa nyekel kamera sorangan bari masak. itu kan masak bari beberes itu mah jadi masak asap nah beberes anggeus gitu Ulah ngomong dapur teh wae. jadi rapi Bisa anggeus can buru ade tutup Ini sok ngagulkeun sorangan guys Ceiko mah. nah itu mah tara aya nu muji mah Hayang kapuji eta teh guys. Gandeng da bang brengrong. Sok, nah oh, itu lewat asap emang euceun ngaliwat. ngaliwat itu Di mana di Magicom? oh ngajepret itu apa Nyaho eta token mah pareum teu. Bisi keur nyaho token mah beak. mudah-mudahan tong apa Mudah-mudahan nepi nya teh nya nepi ka asap. gue cuma geus ngadeg-deg Salatri meureun teh. Beresan kumbahna? kan Ye, menyewa. Garing kan teh sakitu. can kayak dulu
kan kayak mie awet no ngaran ge abon. Bisa tahan sabaraha poe ta ieu? Nyamun tadi dahar-dahar mah no sabulan ge awet aya keneh we na kelan teh. Mun di dahar mah nya sapoe ge geus. Ta eta teh awet ngaranna. Teu awet. Jadi kieu guys. Mana yang awet tong dimam. Kelaran we simpen gitu tah. Kan we tong di dahar-dahar pelong we lamun hayang teh kitu. Di dalageun mah nya sagereyekan ya teh nya. Ta eta teh bakal awet no. Komo anak ece balik ki dahar. Lila cuy, eta geus canten geus rada gitu. Geus sih no, yang geus asap, geus garing kieu mah asapnya kira-kira no 20 menitan lah. Aduk-aduk ya. Di awal teh ti mimiti tadi gini nya. Maksudna teh naon ari garing teh jadi awet. Komo deui ceuk ge mun tadi dahar-dahar Awet pisan gitu. Teh enak nong itu jeung sanguhana teh. Mantap nong. Komo eueuh ayeuna mah ngaliwat sok ke asaan ku nong nya. Bae liwatna dibeakeun. Bae eueuh mah ridho, eueuh mah loba beas mah alhamdulillah. Kamari nya menang bagiannya di desa. Meunang eueuh. Alhamdulillah eueuh mah kabere wae. Tuh ikoh cenah ngagembol beas. Ku budak eueuh mah henteu da nyeri suku dipangpanggulkeun ku budak eueuh. Menang sabaraha karung ewang eta teh? Sakarung nong alhamdulillah eta teh. Menang 10 kilo. Sabaraha bulan sakali we menang beas kitu. Da eueuh mah karek ayeuna teh meureunnan bulan kamari jeung bulan ayeuna no. Cigana mah umbah bulan mudah-mudahan itu. Eta teh nu mareunang ieu teh PKH teh. Nya. Eueuh ge menang alhamdulillah. Bager kamarin teh ka eueuh mah. Karunyaeun. Ya, eueuh mah da taralatna doa apa nan? Can duitna Yang budak sekolah no alhamdulillah. anu kartu Indonesia Pintar teh nya kitu. Menang eueuh eta alhamdulillah eueuh ge menang eta oge. Eueuh mah kartu berobat menang, eueuh mah KIS menang. menang alhamdulillah. Naon deui nya. Eueuh mah naon deui nya nong nya eueuh mah alhamdulillah we mareunang da eueuh mah. Eueuh mah zakat fitrah ge menang. Can dikedeung deui nungguan daging kurban ke lebaran haji. Eueuh mah rek nyumput nong. Alah masuk api-api nyompol. Lain soalnya eueuh bisa dicirian ya awak eueuh sakit gede. Sieun dipencit. Eueuh rek nyumput. Sugan teh nyumput belum dibagi daging. Atuh eta mah panghulana eueuh mah pintu eueuh selalu terbuka. Geuleuh. Nungguan Pak RT nya. Mun aya suara Pak RT teh eueuh masuk atuh. Atau dari bagi kupon. Bagi kupon. Pek teh naon teh nyawa minta duit terelek. Geus ngomong-ngomong ieu no geus seburu teh pareman nya. Deui ceu lapar. Eta liwat teh geus seungit no. Tapi teh ngasa cenah mah. Eueuh nyambal teh. Nyambal ya tuh. Arek nyambal. Nyambal dadakan. Tuh ganteng geus nyambalna. Apa rek jeung ieu mah boli korolo kitu. Teh eta Eueuh teh satadina boga genjer eueuh telat genjer. genjer. So ieu lah. Sarupa we heula tuh mun kudu sababaraha rupa we cai ikoh mah ieu teh. Cuma biasa rupa-rupa gitu. Cek ameh naon eta. Hiasan atuh nong mereka. Ini geuleunya nongnya teu pantes ya. Oh. Kumaha tuh nong kieu? Hah? Kumaha tuh? Bejaan. Nong kieu pantes teu? Pantes. Geus we kieu nya. Jangan norek ngiluan lomba wae eta dihias kitu. Nya kemba atuh mengarah pantes pan kena fotona. Beureum-beureuman kitu tah. Alus teh guys kieu. Halus. Apa kieu? Apa purulukeun guys kitu tah purulukeun. Loba-loba teuing barina oge lada. Baiklah ame ieu Eta cenah bubuatan lagi geus lada. Abon ceria. Abon ceria. Geuleuh teh iko. Abon jeletot guys. Abon jeletot. Geus baik gitulah. Ngasaan atuh pasti engke we jeung sangu ngasaana da lada Lada sih maksud eueuh mah eta anu baru leudna asaan geula kudu. Cenah ngasaan cengek guys. Hayu mantap heula. Ayo mantap heula. Mudah-mudahan bermanfaatnya guysnya. Eta mah teh Amin. resep ti eueuh bari jeung saayana lah. Seperti biasa guys, arek diturutan heug teu kajeun. nya eueuh mah hampurannya guysnya. Eueuh mah hampura. Ayo mantap. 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 Mantap.